orang mata bisa masuk di akal tengarti ku pemolahna jelema ieu ku kalakuan jelema ieu naon maksudna gitu nya manehanana bisa nate ngagegoreng orang Sunda nah manehna ngewa ke orang Sunda atau boga maksud naon gitu ditoongan gitu tina akun manehanana mamawa ngaran Sunda we saleuheung lamun manehanana ngalus-ngalus ngaran Sunda ieu isina teh ngagegoreng Sunda we orang Sunda emang orang Sunda boga salah naon ka manehanana bingung orang kadang-kadang si Abdi gitu bingung mikir aja lemah ya pemolahna teh ngagegoreng orang Sunda we. Padahal dibulak-balik dipikir-pikir naon sih pernah boga salah naon orang Sunda ka manehanana so kurang tinggal ke kurang ku salareanya pemolah manehanana ada melanoi video siga ieu geura sok tinggal gitunya simkuring salah ku orang Sunda asli lahir di tanah Pasundan gede di Pasundan oge nya di negara Sunda temur Sunda gitu ya negara nama negara Indonesia apa gitu kita habis pikir gitu mikiran pemolahan jena sanes simkuring openan sanes simkuring ukihan karena kelakuan batur dan dia mah sebatas curhatan gitu ya mun aya anu sepagodos sareng simkuring anu cinta kanu Tatar Sunda ayo urang simak bebarengan atuh bilih aya anu ngaraos risih nah si Akang Roni teh dipiluhun ke urusan batur tapi saurus simkuring ieu sanes urusan batur ayeuna tos janten urusan abdi soalna abdi asli orang Sunda hoyong terang gitu maksud jeung tujuanna teh naon anjeunna tugikeun ka kitu goreng we orang Sunda pilih palawargi penasaran atuh video naon cenah anu tos diperbuat ku jalmi ieu teh saha teh duka teh teuing abi kita apa kan cuman abi kan sok aktif di YouTube nya sok ninggalan gitu kararasan aya ngalewat akun ieu gitu kan jalmi ieu mudah-mudahan tuh aya orang Sunda anu ngarasa iba anu ngaros iba kanu harga diri Sunda gitu kan tiasa memilih sareng menilai kelakuan tindak tanduk jalmi ieu mangga geura urang tonton ku salareanya supados paham supados ngartos tu abi ge sekaligus teu ngaraos pinter jadi orang Sunda abi teu ngaraos orang Sunda teh teu ngaraos nu abi nyalira tapi hadena jeung gorengna nama baik Sunda teh aya tanggung jawab di masing-masing orang Sunda khususna mangga orang Sunda urang tinggal ku urang pamolah urang kali ieu tah ieu cuplikana tinggal ku sarareanya sekedap tah eta namanya cuplikan namanya
Hayu aya nama urang pada mikiran kahoyong jalmi eta teh naon gitunya. Anjeunna pake ngawan-ngawan Sunda. Orang Sunda mah inilah, orang Sunda mah itulah gitu kan. Seolah-olah anjeunna ngangkat baik nama lemur anjeunna daerah kelahiranna gitu. Sedengkeun ngawan-ngawan kan orang Sunda gitu ya. Tanah Tatar Pasundan. Kadang-kadang nya abi kita di nu bete ku abi tapi teu ngartos gitu. Hoyong naon jalmi ieu kadu masalah naon sareng orang Sunda gitu kan. Dugikeun ka anjeunna sapertos kitu. Tah ieu teh di antawisna video salah sahijina ieu. Masih kene video-video anu dibikin ku anjeunna tentang ngawan-ngawan orang Sunda. Sim kuring itu ngerti, asli itu ngerti gitu kan. Sadaya sim kuring so pansos sayang cari perhatian atau sensasi kumangan sim kuring ngaraos teu seneng ninggal jalmi eta rugikeun anjeunna kitu. Ya aya bahasanya ya anu urang keur leutik satu nusa, satu bangsa, satu bahasa yaitu Indonesia anu patut kita cintainya urang panutan urang pedoman urang hiji pamadegan nyaeta bendera merah putih diisi Indonesia teh berbagai suku bangsa Sunda, Batak, Medan sampai ke Cekasarama di Sabang sampai Merauke. Sanaos Indonesia teh sanesna orang Sunda mungkul. Tetapi urang salaku orang Indonesia kedah silih hargaan sareng sesama suku bangsa tanpa membeda-bedakan itu Sunda, itu Jawa, itu Batak, itu DLL pokoknya DLL tenan dan lain-lain berbagai suku bangsa daerahnya. Sekuduna urang teh nya nu saestuna urang teh kedah silih hargaan tanpa melihat ras gitunya ataupun agama. Dalam artian urang satu ketuhanan yang Maha Esa. Anapun urang berbeda-beda agama, suku dan bangsa. Menurut Jim Abdi tak aya penyalahan, cuman membenarkan apapun itu sukunya, apapun itu agamanya. Urang kudu saling menghargai gitu. Ulah nugikeun aya sentuhan. Komo sentuhan eta nu baris ngagores, baris pecahkeun suku jeung bangsa serta agama. Kedahna dihindari, tapi ku ayana pamadegan jalmi seperti nu nembe anu kurang ditonton. Otomatis salaku orang Sunda ngaraos kasinggung ku cara anjeunna. Entah apa itu maksud dan tujuannya aku pun juga tidak tahu. Yang penting kita selaku orang Sunda atau di luar Sunda, yang penting kita satu Indonesia, satu bendera merah putihnya. Ayo orang silih mikirkeun mikiran kanggo perdamaian sesama suku.
ulah nugikeun ka aya perpecahan. Cik paripaosna orang Sunda seueur anu di Jawa. Nu ngaranto, nu raki-rabi, nu gaduh keluarga di tanah Jawa. Terus tanah Jawa kene, urang Jawa Barat. Nya, Jawa Timur. Jawa kene gitu kan. Tah maksudna seueur orang Jawa oge. Di luar Jawa oge seueur malahan mah anu bermukim anu cicing padumukana di tanah Pasundanin di Sunda. Tapi mana teu aya teu orang Sunda milah-milah ngabeda-beda atawa cara ngaprilakukeun pendatang anu aya di luar Sunda, nu ayeuna aya di daerah Sunda. Kami hormat, kami sopan, kami santun dengan warga yang di luar Sunda yang sekarang keberadaannya ada di daerah Sunda. Kami menjalin baik, silaturahmi yang baik, rukun tetangga, rukun warga juga yang baik. Makanya dari itu tolong sama-sama kita pikirkan atau sama-sama kita ingatkan orang tersebut jangan seperti itu tingkah dan lakunya, karena tingkah dan lakunya bisa mempecahkan satu suku, satu bangsa, apalagi ya. Maka dari itu saya yang mempunyai channel Eureun Jadi Preman ambil dan angkat bicara untuk meluruskan tentang perilaku orang tersebut yang sama-sama kita sudah menonton videonya. Oke, mohon maaf jika ada perkataan yang salah. Perkataan yang salah datangnya dari diri saya sebagai selaku manusia. Jika ada perkataan saya, tingkah laku saya yang baik itu semata datang dari Allah Tuhannya semata, yang Maha Esa. Itu kan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur Bandung, dulur tanah Sunda Pasundan. Rahmat rahayu jembar keselamatan.